Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'dah. Wa ila sayyidil mu'adhi pada jambil masyaihina, wa ila al-hajalaitul qadar syaihina abadu tasarif Muhammad Zakaria, wa ila hadratin nabi wa nafhana bi ulumihim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Halaman 85 juz awal, hikmah anuka 122. Bismillahirrahmanirrahim. La yastahkirul wirda illa jahulun. La yastahkiru tepati-pati ngahinakeun al-wirda kana wiridan, ningalkeun kana wiridan, nyapirakeun teu mentingkeun kana wiridan. Wa huwa wirdu teh eta lamal sholihatu, pirang-pirang amal soleh allati anu ta'muru biha rame ku eta amal soleh non al auqatu pirang-pirang waktu. Jadi wiridan teh amal soleh anu ngisi atau anu ngaramekeun waktu. Watan kapu sareng narima kacegah biha ku eta amal soleh non al jawarihu pirang-pirang anggota. Ditahan anil wuku'i fil makruhati tina tumiba kana pirang-pirang pamakruhan. Bi Allah ya'tani kalon sakira tengenyangnya tasi jalma bi kana tawirin wala yuwati bajeng te ngamayengkeun si jalma alaikana wirin. Illa jahulun angin jalma anu bodoh pisan, wobok bodoh na bodoh pisan. Lima bodoh kana perkara pihi dineta ma bodoh lima kana perkara pihi dineta wirid bisa minal ubudiyati tina ubudiyah lillahi ta'ala ka Allah ta'ala wal huduri sang hadir manahna baina ya dari pahinan Allah. Wa tana'um jeung nikmatan bidikrihi ku dzikir ka Gusti Allah Ta'ala. Lianna karna wirid eta wirisu
ngawaris itu wirid sapi tasbihatal batini karena bersihna batin. Wajal bil anwari jeung narik pirang-pirang nur wirid. Wahia ari anwar teh etal waridatu nu daratang ti pihak ka pangeranan Gusti Allah. Patasawu mangka ari nu mikah hayang lahakana eta anwar madaminitina tapi teu mentingkeun bima yajlibuha kana perkara narikana eta anwar biridan bina jahli bodoh. Ari anwar irpani hayang hasil tapi na embung wirid eta orang jahlu walhamku rada otak nu teu waras kumprung gelo soalna kampung mah. Ayah di hamku teh mana hubu dunianya hamku teh hamku lawalal ham halwal hamik lakobar ala kharobati dunia lamun teh jelema tukang totoroso kena dunia hubu dunia dunia bakal nari kolot. Jaramena ku jalma anu hubu dunya. Ta jalma anu hayang anwar irpania atau asroyah tapi teu dekwirid hamku si hamku. Sumada karotas nyariskeun musonib analahu sanyana eta tetep kana wirid masyiatun ala warid. Hari ayah kaum bulan lebih dibanding marid. Ditinjau min wajah ini tidak dua pihak. Asaru iras isar musnad pila ula kanu kahiji. Bikoli al waridu. Hari warid wa wari warid etta mayaridu ala batinil abdi. Perkara tangkana batinil si jalma. Minal ma'ari pirrobaniyati. Tina pirang-pirang marid robaniyah. Walau tuh piroh urahnya ti jeng pirang-pirang kawalah sandu bangsa ruh. Lato if atau ipun rohania. Wahia sarang hari itu warid etal anwaru pirang-pirang nur alatin yang sarihu jembar lega bihak kalawan eta lati lato if Arif yastaniru alatu yang saru jembar bihaku eta anwar bisa anu deket naon sodru dadana sejama hatin sejama wastaniru jeng caang bihaku sab anwar naon kolbu hatin sejama wasiru jeng sirna sejama ari kolbu caang hati aisir rumah caangna matana ati yujidu pidaril akhirah yujadu dipanggihkan yujadu dipanggihkan
eta warid pi dari lahirati di daerah akhirat. Wal wiridu sedangkan ai wirid mah yantowi beak ngalipet bintu hadidar ku ngalipetna ieu bumi ieu jagat. Hayu warid mah teu leungit ku sagala kejadian, ai wirid mah nya urang maot nya geus bisa wirid deui. Kiamat terjadi geus mau bisa wirid. Ai wirid mah keras nepi ka akhirat. Aya tegasna yapna musna wirid mah bi panaiha ku musnana dunya atau kumusnana ya dari dunya. Wa ulama yutana bihi jeung ari anu paling penting pangpentingna perkara anu dipentingkeun ku urang anu itu sima malaya layu laku perkara itu bisa diganti. Perkara anu wujudna itu bisa diganti. Wa ulama yutana bihi ma la yulbu wujuduhu. Pangutamana perkara penting kurang teh perkara anu teu bisa diganti ayana. So teh wujud gantina. Ayat tegas napaian bagi maka perlu lil abdi kajalma naun ayas taksiro nyurken si abdi minal aurat tina wirid kobla pawati hadian sampai putusnya itu aurat id karena lah mungkin hutu mungkin kasih jalma si abdi naun khol puma pata ngagantian perkara nu wis leungit di semangsa Allah. Lamkin ukhol puma pata minha tina ta'orod wailah sani jina tepan kena konuka dua bikolihi al wirdu wari wirid tolibuhu. Anu nyuprihna Allah kana tawirid mina kati anjen. Wal waridu ari warid mah wari warid talibuhu. Wal warid tari warida. Wal warid wal waridu adu eta antari anjen eta tatlubu menta anjen minu ti Allah Taala. Hukana eta warida. Mina tatlubu aya nama huwa talibuhu. Di mana perkara warid mah talibuhu nyuprihkeun eta mamin kati anjen mimah huwa matlabuka minhu. Lima tina berkamat lampu kari paminta anjen minu tina etak mak waena mahu atau di bumi minka mana perkara anu warima atau di bunyup di kasih jam memikati anjen lima tina perkara mati mat lampu ke pamanyup di anjen minu ti Allah Ta'ala kamu disempurikan anu disembahkan ku orang ka Allah ge teu kersa Allah ya Allah kene. Yani anal waridah huwa haqqullahi minka ari warid hak Allah ti anjeun wal warid warid mah hakuka hakam min ti Allah. Hak anjeun ti Allah. Wa qiyamuka jeung ali ngalakonan anjeun mihukeun hak Allah alika manapikan anjeun. Nyata wirid teh awal itu mah wali aku jeung leuwih laik birubati kana ubudiah. Pintu labi katin memang nyupri anjen hundu doka karena bagian anjen. Wau kubika jeng mandek anjen maha serta neta warida. Wata serang ngadatangkan musonib esal musonib posib bidalika kena ceruskan irsadan neta mah karena nuduhkan
li muridi kamudin. Aladhi anu yatasawwapuna mikar sep kami ila waridatikan waridah yatasawwapuna mikar sep kami ila waridatikan waridah wetrukuna tapi ninggalkan ala urodon karena wiridan malah westakiruna ngahinakeun kana wiridan ninggalkeun lalawara wadalika sareng ari itu ngejar-ngejar atau neangan warid ninggalkeun wirid pinajah ari teh jalma bodoh bisa rote kana buahna wirid. Walidah kau lantar kita lami atuk tinggal kensal hari pun aja mau ripat kabe aurodok kan aurod naik hari pun matam kini him pernah serta kuat naik tesi kanu kabe ya walim ya walim kabe aksaru lebih lama minang muridin dia mang muridin. Jalma istibah di tukang nih nya. Dina ngalakanan ibadah teh salat khususnya. Aya anu dilanjutkeun kana wiridan henteu. Eta masing-masing nya. Kumaha peganganana? Anu henteu di antarana ada nabi kita nyontohan. Nanti beri dante cenanya. Padahal seharusnya anu dicontohkan ku Nabi anu jantan kesayan malah dipuji ku kanjeng Nabi. Padahal kanjeng Nabi henteu miwarang atau teu nyontohan. Tanu wirid aynu wirid seueur dalil-dalilna. Ai wiridan teh jembatan eling kau si Allah Ta'ala ada eling khususnya tas sholat dikir khususnya tas sholat itu ditugas kalau Ta'ala widha kudiyati sholat itu pangtas sirupil ar dimana selengsi sholat maka pek anjen gumelar riam di muka bumi iya manakah hiji pangtas sirupil ar sangge sholat beres orang masih kene boga tundahan pekerjaan di kantor di sawah di mana tasolat pangtasi rupilan diam dewe ke tempat orang tadi sameme sholat mana kahiji mana kedua wajah kudeti sholat pangtasi rupilan saja bana ayana gumelar di muka bumi ngalaksanakeun aktivitas anu memang jadi pekerjaan manehna pangtasiru pek anjeun gumelar bebas pil ardi di muka bumi ya maksudna nu kadua mah sabada sholat bacaan-bacaan doa orang atau bentuk nama doa di ayat Quran tawasanes pangtasi rupek sebarkan maksudnya tenaun-naun namun orang tas sholat wiridan ayah pikiran kapikiran kapagawean pangtasi rupilar pek menta sangge sholatnya pangtasi rupi kumelar di muka bumi beda jeung dina sholat ayo dina sholat mah
Non anu kepikiran ku urang kudu kembali kana salat kabe. Sekali-kali keluar tina salat, si pikiran urang mun inget segera balik deui. Rabbighfirli warhamni wajburni. Ulah inget wajburni nambalan kesalahan urang anu di luar salat, keur salat mah. Wajburni teh inget karena kekurangan urang, kebocoran urang di jero salat. Lamun tadi dina iya kana budu tuhudul qalbi iya kana sain hudul qalbi berarti bocor tah iya kana budu tuhudul qalbi wajiburni muga Gusti nambalan ka abdi kana kebocoran dina makbul itu pun dina sah teu berlaku teh dina sama teu bisa ditambalan urang batal wajiburni muga ditambal Gusti jadi sah teu tiasa eta mah diperuntukkan makbul jeung ma'jur. Jadi lamun urang dina nalika salat si hate nyoloyong ke mana ingat buru-buru balik deui. Lamun di luar salat pantas siru. Pek tuturkeun keur urang wiridan tas salat. Kunaon ingat ka sawah. Dikejar ku urang kan, di sana nepi ka geuning nepi ka Allah. Terus udah kurang sih nepi ka Allah. Ingat ke kantor, ingat ke mana wenya. Urang tas sholat teh pang tas sirup ilar, tapi wabtagu mipadillah. Mana kajinu tadi balik di ke kantor menang padol Allah, balik di ke sawah sing menang padol Allah, balik di ke pasar urang, dakar bekerja di pasar, balik menang padol Allah Ta'ala. Numana kadua, urang keur nganter kahayang nasi hate urang nyoloyong keur wiridan teh karena pikir-pikir sejen tuturkeun pantas hirup pilar tuturkeun udak terus waktu mi pada sing nepi ka Allah aya dina salat mah dikekang dibalikeun deui ulah diumar ka mana wae lamun aya dina salat dibebaskan cara tas sholat mungkin orang ngapuruk-ngapurukan namun cara maca patih diinget-inget wala dolin baru itu eling jadi ker sholat mah balik kendi karena naon anu ker dibaca jeng dipigawai ke orang tanu wirid pangtasir pil adi wabdawin padilah wadkurulloha dikron kasiru jeung pek anjeun dikir ka Allah Ta'ala anu biasana dikir teh sok ngagunakeun tahlil la ilaha illallah tah salat pek urang rek sabaraha tah rek 100 genepuluh genep nya rek sabaraha tah salat teh wa dzkurullah dzikran katsira saeurnya jaman ayeuna anu teu ngagunakeun dikir tah salat teh nya sorangan atau wana loba batur ahleos eta sholat teh pada Quran nunjukkan wadkurulloha dikron kasiro pek anjin dikir ke Allah kalau dikir usah seur-seurna dikir ta jalma anu ninggalkan wirid la yastahkirul wirda illa jahul mual pati-pati ningalkeun wirid eta jelema golongan-golongan mana wae nya dina Islam sur golonganana golongan mana wae rombongan saha wae nu tarawirid tas salat teh nu tarawirid wae napa wirid puting wirid wae kumaha eta teh teu apaleun jahul, teu apaleun naon di balik wirid. Urang deui urang wirid, ai wirid ceuk lugot wasarob. Ail maji'u. Ai perkara anu datang. Qolatana ya kedumu kaum kaumahu yaumul kiamati. Pa'orodahum Pa'orodahumun ner
ngagiringkeun ngaleut mimpin si jalma anu kupur ka kaumna poe kiamat. Poro dahu bener maka enggak beruskan tas si jalma teh karena ka kaumna kan neraka di dunia digiring ulah wirid, digiring ulah ngaji kamaripatan. Tangke manehna ngagiring jemaahna poro dahu bener digiring kana neraka. Di dunia mah digiring kana teu maripat, malah ngahalangan ulah wusul ka Allah teh, ulah tajali teh. Eta mah lain bagian urang. Tangke si kaum-kaumna eta teh anu dicaram di dunia anu kumanehna digiring kana neraka bareng jeung manehna. Wa bisal wirdul maurud jeung paling goreng tempat anu didatangan. Tak wirid dugotan. Ai wirid jeung istilah mayurattabul adu ala nafsihi awiseh ala talmidihi minal adkari wal ibadati perkara anu disusun perkara ibadah anu disusun dimayengkeun ku manehna atawa ngalakonan kebiasaan atawana kepatuhan wirid sesuai jeung tugas seh. Lamun manehna kelompokna majdubin nyieun ketertiban wirid nyalira. Majdubin eta mata majum anu intina majum ada suluk. Tenungguan pengaturan nu sejen. Lamun salikin wirid ngawiri keteh karena mayutarotabu minasyah alatal midihi perkara anu disusun ku guru pikeun muridna dikir atau ibadah sejena eta wirid jeung istilah jadi ngalakukeun jadi ngamayengkeun tahapan-tahapan ibadah anu ngagiring kana balik hatena ku Allah Ta'ala eta wirid. Nahna. Ai warid, wadi ge ai warid cek lugot, ai warid cek istilah. Ai warid cek lugot. Atoriku wal qadimu. Perjalanan to anu datang. Waroda alina pulanun ai kodama datang ka urang si anu terojol. Warid waroda datang. Lugot. Ada maksud dina istilah ahli tasawuf. Ma yatahipuhullahu atau ma yatahipul haqqu ta'ala kuluba uliyaihi minan nafahatil ilahiyati minal ma'arifir robbaniyati walatipi ruhaniyah. Warite. Perkara anu paparikeun ku Allah dikocorkeun kana hatena kakasih Allah tina ma'rif robbaniyah latai ruhaniyah eta warid dihanap ku dicarioskeun warid datangna ka hiji jalma bisa diukur tina wirid loba wiridna jalma seueur datang waridna jarang wiridna jarang datang waridna. Tara wirid amola tang waridah tara wirid ai warid aya warid muasir ai warid guar muasir eta ditinjau tina kedudukan zaman wiridna wirid muasir wirid anu napakan kana ningkatna kaimanan ningkatna kamaripatan. Wirid gue muasir, wirid anu teu napakan karena ningkatna keimanan atau ketakwaan. Keur milih wirid muasir, warid muasir, jeung warid gue muasir, eta
kembali ke pribadi-pribadi nu wiridna nu kadatangan waridna. Lamun jalma kadatangan warid tapi dina wiridna masih tahap awal, tahap pembelajaran. Nah, keur nganyahokeun eta warid. Waridna mah bariko, lawami, hatib, hakoi. Hatib teh hareus asa kana cepil, padahal mah sareng kana cepil ieu. Atawana bariko, lawami cahaya. Atawana kotor. Datang kana hate warid teh nya. Takeur milih warid muasir atau geur muasir. Lamun jalma can terbiasa, can jadi ahli dina wirid. Wiridan aya kaanehan. Asa aya nu ngobrol kana cepil. Datang gerentes hate ti pihak kapangeranan. Atawana aya cahaya anu katingali ku basiroh manehna di kupanon katingalina. Da panon mah peureum. Katingali ku basiroh manehna. Lamun ahli atawa lamun can ahli tunggu 1-2-3 hari. Kumaha reaksina sanggeus urang kadatangan warid? Ningkat takwa henteu. Ningkat berjamaah henteu, ningkat awal waktu henteu, ningkat tapakur henteu, ningkat muraqabah henteu. Lamun ningkat, warid muasir ngaranna. Lamun teu ningkat malah berkurang, warid goer muasir ngaranna. Warid goer muasir make perantara dulmania setan. Iblis di belakangna. Lamun warid anu muasir ngau perantara katakanlah hodamna make perantarana nuronia ruhaniin malaikat perantarana. Rasanya warid nu datang ka urang lamun urang wiridan ya lain lamun ya wiridan kudu urang diajar suruh kudu wirid. Hai wirid teh ngalaksanakeun riyadhah jeung mujahadah teh ya. Ngabelajar nafsu. Ai riyadhah di jerona opatnya ju sahru sumtu ujlah. Talamun jalma suluk teu riyadhah teu mujahadah. Diterangkeun ku para ahli adipin secara umum aya nu suluk hayang ujul ka Allah Taala ngambah jalan tapi tara wirid. Tara riyadhah tara mujahadah. Umumna lam yahsul min hadhihi thariqati khardala. Terhasil perjalanan kamaripatan sagede siki sasawi ge. Itu nu galib. Di luar galib disebut goer galib. Majdubin. Eta mah tambah belajar, maripat ka Allah teu kudu belajar. Keur sadikin mah tepati aya salikeun ujug-ujug maripat teh kalau taala teu riadoh teu mujahadah. Padahal ditulis ku para ulama ahli maripat sajal mah aya suluk tapi teu riadoh teu mujahadah. Tara dek wirid khususnya di waktu malamnya kening batur kerta aya non kitu gangguan penting mah lam yasur min hari tariqati khardala. Wirid urang datang warid. Lamun warid datang nanti belah katuhu. Asli belah katuhu datang na warid teh. Eta warid teh sifat jamal. Siapkan syukuran. Lamun aya warid teh sifat jamal insya Allah teh hasil maksud. Lamun urang kejaran yang maripat insya Allah sakademi mah urang dimaripatin ku Allah Ta'ala. Hasil maksud. Lamun warid datang nanti belah kenca, asa ti belah kenca, ada orang apa remu pana? Tapi datang warid ti belah kenca. Nah hatip, harewos, nah gertes hate, nah ayah bariko, lawame. Eta sifat jalal, siapkan sabar. Eta ker mere gambaran ka orang bahwa naon anu dimaksud ku orang lambatkan heka berhasil atau mana mau hasil. Tak siapkan kesabaran. Lamun warid aya dina asa di tengah, ansar di antara dua panon, eta mah di sifat jalal, eta sifat kamal. Yasru wa yahdi, lamun aya urang keur wirid, datang asa aya warid ti hareup antara dua panon di tengah-tengah, insyaallah urang
duka geus meunang hidayah teh duka tereh tereh meunang hidayah atawana meunang kaberesan meunang hidayah nya seluh wayahdi itu gambaran dina nalika urang wirid ku Gusti Allah Taala dipaparinan waridah anu wirid menepari waridah kitu keur naon keur ningkatkeun semangat tan siton lil muridin keur ngagorejag keur ningkatkeun semangat murid semangat jalma wirid lamun ku Allah Taala dibuka kana warid teh jadi tambah semangat lain deui anu geus sarepuh anu arifin sarepuh anjeunna mah si barikohna si waridahna seringna teh teu tembong benten sareng nuju dina perjalanan awal-awal nuju awal mah semakin banyak wiridna tadi tehnya semakin seueur waridah aya teh sepuh mah nya waridna majeng sahari-hari geus caang terus manahna jadi henteu terasa aya panyombo seperti dina awal-awal tak warid warid atau wirid kabagi tilu bagian hiji wirid ubad juhad wirid anu golongan masih rendah ay abidin jahidin ngagunakeun ilmu na ilmu syariat ilmu fikih dina syariat ibadahna syariat ilmu-ilmu fikih ilmu fikih eta ili islahi dawahir pikeun ngabereskeun tata cara ibadah dohir ilmu fikih nilaina nilai pengabdian anak jadi sah jangan ngagunakeun ilmu fikih eta tuluy naik deui dina juhad tehnya di jalma anu wiridna dina kelas ubad istighraqul auqat pi anwal ibadah meyakin waktu digunakan pikeun ibadah tas salat wirid kaluar ti masjid nepi ka imah wirid bahwa sim kuring ngagaduhana teh nya aya sepuh di masjid teh eta mah langgananna teh caket da ka masjidnya kira-kira bangsa ayat 70 meter ampetan ka masjid teh nuju ka masjid tabarok uihna waqiah eta wirid di jalanna eta nya jadi hari-harina teh teu aya teh kosong terus wirid eta wiridna abidin uban istiqraul auqat pian wirid ibadah jadi istighraqul auqat meyakeun waktu dipake warang ibadah ya lo tadi teh ngagunakeun ilmu fikih ibadahna ima dzikrin dzikir tahlil wa ima duain aya kana ngadua nya ibadahna mah ima salatin aya salat beda-beda aya anu wiridna teh salat nya kampung urang dieu putrana nya Mas santri dia budak kena bapakna eta mah kana salat. Tas magrib, Nabi ka Isa salat. Tas Isa duka 10 rakaat salat wae nya. Eta mah nu kitu tah. Teu katingali wirid Quran mah salat eta mah. Aya nu dikir wae nya, dikir tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 Allah. Pas sholat eta di jalan eta di mana mah eta we nya atawana aya oge anu ngawirikeun teh puasa aya oge nya anu mempertahankan teh mentingkeun sodako aya anu kitu nya setiap hari teh nya kudu we manehna aya sodako sehingga lamun manehna poe ieu teu bisa sodako kulantaran eueuh duit umpamana atawana memang teu sempat dikodohan isuk teh dua kali kebiasaan sodako manehna tema sodako katanya ta wiridna wirid juha ubad atau juhad ay wiridna disuluk nomor kadua wiridna disuluk etama sairin jalan mana
al khuruju minas sawagili was sawagib wa tarkil alaiki wal awaiki wa tathiril qulubi minas sawahi wal uyubi. Kaluartina kesibukan hari-hari manehna nu tadi na manehna ngalakukeun kesibukan sehari-hari ayeuna mah kaluartina kesibukan manehna diganti kesibukan manehna ku ngabandungan pada melan Allah anu aya lebah manehna. Tarkil alaik ninggalkeun rintangan cantelan-cantelan duniawi, rintangan-rintangan anu ngaganggu kana usul ka Allah Ta'ala. Wa tathiril qulubi jeung ngabersihkeun hate minal masai wal uyub tina pirang-pirang kesalahan jeung pirang-pirang kecelaan. Naon bersihkeunana? Mimitina ngosongkeun sifat madmumah wa tahliyati habil fadail ngarangkengkeun mapaisan hate ku pirang-pirang fadail sifat mamuda khusyuk khudu tadarru mun dina ibadah teh mah haya inkisar qalbi hebat dina ari ka salat di luar salat syukuran bageran nyaahan ya bada tahliyatan minar rodail sabada ngosongkeunana tina kokotor hate kumaha ibadahna wa ibadatuhum mayu'ayyinuhu lahu syai majamil qalbi wa duhri marobi. Ibadahna ngalakonan perkara anu ditunjukkan ku guruna mun sholawat anu ditunjukkan ku guruna ijazahkan sholawatna mun wirid ayna patia diwiridkan di ijazahkan wiridanana lamun ayna maca sholawat kamilah kumana-manena ngawiridna teh dijajakeun heula kumaha naon anu ditunjukkeun ku guru henteu nyokot sakarep-karep mangi ieu doa ieu dina buku baca henteu kitu eta mah nu golonganna teh golongan salikin sairin teu sakarep-karep babacaan sapangihna manehna sorangan tapi nunggu kana ketentuan petunjuk ti Syekh majamil qalbi hudurihi marabbi serta hatena jamu jeung Allah hadir hatena di panu Gusti Allah Taala hadir kana apal harita manehna kerta fakur hadir kana apal nu ningalina basa hasatun nadri tafakur hadir sifat nu ningalina basiro mata ati jadi muraqabata hadir kana datu pamana ditinggalkeun ka Allah Taala dikersakeun dibuka sirina ningali kadat Allah Ta'ala musyahadah temanena. Jadi wiridna selalu aya di hadrat kursi di basatil unsi. Jadi nomor kedua sairin wiridna sairin tawana salikin wiridna teh ngebersihkan alaik tadi mah jahidin terbuka pikiran ngebersihkan sifat-sifat manungan teu getol ibadah getol maca Quran getol wiridan getol dikir getol sholat getol puasa getol wae nyata nu kahiji mah wirid nu kadua sairin sadikin sagedengan getolna ibadah teh tathiril qalbi min masawi ngebersihkan hate tina kotoran sifat madmumah jeung kotoran bayangan makhluk anjeunna berpegang teguh kana dawuhan para arifin pari kolbakana adil agyar yang melau bil ma'rifat anwar kosongkan hati tina bayangan makhluk mimitina kosongkan hati tina sifat madbuma pican ujub, pican ria, pican sumaat yang kena batur pican surah yang kewentar yang seterusnya terapkan sifat mahmuda khusyuk, hudu, tadarru, haya, izin ku Allah yang seterusnya hatena hadir ka Gusti Allah Ta'ala ibadahna nurutkan kuma petunjuk guru. Nu katilu wiridna arifin wiridna ahli usul jaman umaripat kalau ta'ala naon eta iskotul hawa wa mahabbatul maula
ninggalkan hawa nafsu, hatena selalu mahabbah ka Allah Ta'ala. Ibadahna pikrotun aw nadrotun man ukupi fil hadrati ay hadrati rum hadrati kursi wasil unsi, ngalakukan kebiasaan wirid bari hatena wungkul mahabbah ka Gusti Allah Ta'ala. Pelaksanaan hari-hari ini manehna tafakur, merokobah, musyahadah, ukup fil hadrati ahadratil kursi, dimana-dimana teh ukup di mana Gusti Allah Ta'ala. Aidarat kursi, diwasil kursi, nahrat kursi tehnya tingkatan tadani hadrat kursi teh. Ayah hadrat kursi disebutkan wusul, ayah hadrat kursi disebutkan itisol, mufataha, mukasapa, mujalasa, muhadasa, muhadoro, musyahada, muayana, mutolaa. Itu hadrat kursi. Atawana bahasa lain atau jalan sejen, timimitina parku masuk hadrat kursi dina jamu. Jamu terus jamul jam'i, jam'iyah. Atau parku, parku majum, tepana, panaul pana, pana an panel pana, bako bada pana, karituna. Eta hadrat kursi, hadrat keagungan kesucian Allah pi basa tilmasi dina amparan kagumbiraan. Tata disebutkan alam salam. Itu perbedaan-perbedaan wiridna abidin, wiridna jahidin, dan wiridna sahadik, wiridna ahripin. Tinggal kembali ke orang. Nah orang kelas wirid teh, wirid abidin atau wiridna wirid jahidin orang teh, atau wiridna ahripin. Di tebisa ditinggal ku batur dasar wawainya amun ta salat bareng maca babacaan mah eta ngan di jerona beda. Aya nu kahiji mah wiridna abidin mah paya getol we nya keun eta hadir hate ge eta mah abidin mah. Aya wiridna sadikin mah geus ngeureuyeuh kitu nya manehna ninggalkeun cantelan-cantelan anu ngaganggu kana usul ka Gusti Allah Ta'ala. Diajar ngabersihkeun hate tina kotoran sifat madbumah, rapkeun ngahias hate ku sifat mahmuda. Hayya arifin mah lepas segala ikatan-ikatan bangsa makhluk, wungkul mahabbah ka Gusti Allah Ta'ala, ibadahna selalu aya di hadrat kursi jeung di basatil unsi. Di kamari deui nalika urang wirid namun dikersakan Gusti Allah Ta'ala ayah warid ulah waka'ah tohnya ayah warid karena bisa jadi warid eta ti pihak dulmania iraha nalika situasi urang wirid dina kain goplah engke ayah warid, warid eta pengantarna setan tohnya. Namun urang wirid hati urang goplah datang waridah tak waridah guir muasir ngarana anu khodamna khodam dulmania setan, iblis, atawana non gitu makhluk-makhluk halus anu bangsa ngaganggu ka urang gitu. Nah, laisa kira wirda ila jahul mual ninggalkeun, mual ngahinakeun, mual ngalawarkeun kana wirid. Golongan mana wae dina agama mual ngahinakeun kana wirid, mual ngalawarkeun kana wirid, mual ninggalkeun kecuali nu teu nyahuan bahwa dina wirid teh aya anu rilirpania di dinya. Seueur para aulia tumbuhna awal tumbuhna asrar ilahiyah, tumbuhna anwar irfaniyah, tumbuhna ulul wahbiyah didinya dina nalika wirid. Mantak tepati aya hiji wali anu tarawihidan teh aya mangga bacaan buku-bukuna anu disebatkeun wali-wali ku para ulama disebatkeun dimasyhurkeun wali teu aya teh aya anu ninggalkeun wirid dan ninggalkeun khalwat sadayana ge ngalaksanakeun kana wirid lamun tidinya tah bijilna ulumul wahbiyah, bijilna asrar ilahiyah, bijilna anon kitu ma'rif robbaniyah teh tidinya tah tina wirid pada umumna mah. Memang lain wiridnya, lain wirid nu ngamaripatkeun ngan Allah sok ngersakeun maparinkeun waridah teh, maparinkeun ulum, maparinkeun asror, maparinkeun anwa teh tidinya tina wiridna. Maka ngareujeuh urang tingkatkeun dina wirid dengan harapan orang menangkan warid anu muasir. Namun orang kejumpa dengan warid muasir selalu diunjukkan ku Allah Ta'ala lewat eta warita, diunjukkan ku Allah Ta'ala kamana-kamana teh hati orang jadi selalu hayangan balik ke Gusti Allah Ta'ala.